Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Buka kitab Akhlaqul Banin. Akhlaqul Banin di talabil daris al-islamiyah di Indonesia. Nah, ayana kitab Akhlaqul Banin juz 1. Nah, rogoh Sunda orang mulai bayi bab 3 al-waladul waqih. Qala al-mu'alliful kitab rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fi dharaini wa amadana bi asrarihi amin ya Allah ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Al-waladul waqih. Buka halaman 5 bab tilunya. Al-waladul waqih wariya budak. Al-waladu ariya budak eta al-waqihut anu boga. Al-waladu ari ieu budak eta lokiu anu henteu boga kaera. Tah iman nomor katilu budak atuh boga kaera kumaha cenah. Nah. Al-waladu ari budak, al-waladul waqiu ari budak anu teu boga kaera. La yata'adzabu tara make tatakrama itu si walad ma'a walidayhi sarta inung bapana itu si walad wa azan tidak sareng pirang-pirang guruna itu walad. Nah, ciri-ciri jalma budak anu teu boga kaera mah nyata tara make tatakrama ka inung bapana jeung ka guru-guru. Nah, kitunya. Jadi heula ada tatakrama. Orang yang berilmu sudah pasti beradab. Gitu. Orang yang beradab sudah pasti berilmu, tetapi akan tetapi ada orang yang memang punya ilmu tapi tidak dipakai adabnya, ada pintar tapi kembali ngerti anu gitu. Nah, kudu aya ge tatakrama ka ilmu bapa jeung ka para guru-guru orang ta'lim gitu. Wala yantarimu sarang te ngahurmat itu walad man kajalma wa ari itu si man etakbar ulawi gede minhu tinimbang si walad. Nah, tengah mulyakan kasaluhurun kahade. Wala yarahamu sarang timika dedah itu si walad man kajalma wa ari anu itu si man etasul ulawi letik minhu tibatan si walad. Tuh, jadi menurang mah tata krama teh kudu asih kasahandapeun hormat ka saluhur. Ulah nganggap diri orang teh leuwih alus dibatur ulah kitu. Maka eta jalma anu al-waladul waqih anu teu boga tata krama ka saluhureun jeung teu asih ka sahandapeun. Wa yaktibu sareng sok ngabohongkeun itu si walad ida taqallama di mana-mana ngomong itu si walad. Wa yarpa'u sareng sok naikeun suara Wayar paus sareng sok naikkeun sora itu si walad. Sautau kana sora na itu si walad. Ida doi ka di mana-mana seuri itu si walad. Wayuhibu sareng mika cinta itu walad asyad makana nyarekan. Wal kalama sareng kana ngomong wal alqabiha anu goreng. Wal muhasamata sareng papaseaan. Waya sajiu sareng sok ngaguguyonkeun itu si walad bigori kalian ti itu si walad. Waya takabbaro sareng sok sombong itu si walad alaihi ka itu bigoirihi. Dekat ya. Walaya stai sareng teeraan itu si walad. Aya malah kalian megawa itu si walad kobihan kana perkara anu goreng. Walaya semua sareng tengah dengekeun itu si walad annasihata kana papatah. Naudzubillah sumunudzubillah ta ye ciri-ciri al-waladul waqihu manehna tara ngamulyakeun ka indung bapa jeung ka guru-guruna. Naudzubillah eta budak anu teu boga tatakrama, budak anu teu boga kaera teh tara ngamulyakeun tara ngahormat ka saluhureun tara asih ka sahandapeun. Caur Imam Ghazali dina Syarah Sulamun Taufik sareng dina Bidayatul Hidayah karangan Imam tengah nate karangan Syekh Nawawi Al-Bantani nyebatkeun lamun urang janten jalma anu berpikir maka urang ulah nganggap alus ka batur kitu, ulah nganggap alus ka diri urang sadana. Urang teh kada husnudzon teras kitu. Sae. Wa yarhamu ta si budak atau bawa kaya ramah tara mika dedeh kesana pun seng sok bohong di mana ngomong gitu kan. Ida kada sakadaba wa ida wa ada akhal pa wa ida tu'mina khona, ulah bohong kudu jujur we gitu kan.
tara naikkeun sorana, itu kan sok naikkeun sora dina seuri teh ha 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 gitu. Sok mika cinta teh kana nyarekan we, waduh wakih mah nya. Omongna teh goreng, sok pasea, sok ngaguyonkeun, sok hureuy-hureuyan kaleuwihi. Sok naon deui? Takabur, sombong, itu kan. Jeung teu eraan dina migawe anu goreng. Itu mah geun alus mah alus, lah eraan. Yang terangkan dia kan karena sehat. Entah orang temun ayah nungguan kesehatan dangukeun gitu. Introspeksi diri saya. Raya ciri-ciri ulah sampai jadi al-baladul waqih. Wallahu a'lam bisawab. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa bi manfaat maslahat dunia akhirat amin ya rabbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.